Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lamun anjeun rek ngitung-ngitung kana nikmat Allah, sanajan make alat hitung canggih, moal bisa kaitung rizki teh. Nikmat teh saking ku banyakna nikmat. Ta nikmat rupa-rupa nikmat. Aya nu disebut nikmat ijad. Nu disebutkeun nikmat imdad. Aya nu disebutkeun nikmat anu bangsa duniawi. Aya nikmat anu bangsa ukhrawi. Aya nikmat anu dibarengan ku rahmat. Aya nikmat anu dibarengan ku nikmat adab. Tina sekian banyak nama-nama nikmat. Tah nikmat teh aya nu termasuk nikmat sempurna. Aya nikmat anu kurang sempurna. Kurang mengenal heula nikmat ijad. Naon anu disebut nikmat ijad? Nikmat diwujudkeunana urang ku Allah sanggeus eueuh. Urang asalna eueuh. Tah diayakeun ku Allah. Eta nikmat ijad ngaranna. Urang diayakeun ku Allah melalui proses, melalui cara-cara anu rintih, cara-cara anu normal. Allah ngadawna Al-Qur'an, inna khalaqnal insana min sulalatin mintin. Jadi kiduhna walaqad khalaqnal insana min sulalatin mintin. Demi yakti ngajadikeun kami ka manusia min sulalatin mintin tina tanah liat. Min sulalatin mintin tina inti-inti tanah. Aya deui sulalatin mintin nyebatkeun tina tanah kering. Jadi manusia ku Allah dijadikeun pokona pisan baheula karuhun urang Nabi Adam. Kadieuna maya termasuk urang dijadikeun ku Allah teh tina tanah aslina, tanah ditanaman padi, tanaman lalab-lalaban, palawija, buah-buahan. Tah anu diserap ku akar-akar pepohonan jadi buah dimakan ku kolot urang. Tina makanan jadi darah, tina darah jadi sperma. Allah Ta'ala ngajadikeun manusia min sulalatin mintin tina inti tanah, tidinya summa ja'alnahu nutfatan. Tu dijadikeun ku Allah nutfah, air mani. Pi kororim makin ditaro, disimpen, dititipkeun ku bapa urang dina rahim ibu. Narahim ibu urang kororin makin. Suma ja'alnahu suma ja'alna nutfata alaqatan. Dijadikeun si nutfah teh air mani alaqoh, jadi darah kental. Proses Allah ngadamel urang. Anu baheula mah
dijadikan tina tanah. Nabi Adam henteu aya proses da can aibuan. Urang mah disimpen dina kororim makin dina rahim anu suhuna beunang ngatur sesuai peraturan Allah. Denyut atau gerakanana eta rahim gerakan anu cukup pikeun ngolah proses penciptaan sebagai manusia dijadikan ku Allah. Nutfah dijadikan ku Allah Ta'ala mudghah. Summa ja'alnal nutfata mudghatan. Dijadikan ku Allah darah kental teh jadi daging, dari daging kental, daging anu kenyal gitu. Summa khalaqnal mudghata idoma. Tuluy ngajadikeun Allah tina eta daging teh ku Allah dijadikeun tulang belulang, dijadikeun tulang bahan kaki, bahkan tulang tangan, bahkan bahan tulang rusuk dan lain sebagainya, dijadikeun paru, dijadikeun hati, jantung, dijadikeun usus, telinga, mata, dijadikeun ku Allah saraf-saraf. Pakas haunal idomalahma sanggesna eta daging kental dikasih tulang jeng bahan-bahan anggota ku Allah Ta'ala dirangkaikan daging-daging di seluruh tubuh bahan manusia. Summa jalnau khalqon akhara. Tului Allah ngajadikan manusia. Urang baheula dina rahim, mimitina urang nutfah air mani, tuluy dijadikeun ku Allah darah kental, dijadikeun deui ku Allah daging kental, dijadikeun ku Allah tulang belulang jeung bahan-bahan anggotana. Geus kumplit. Summa jalna khalqon akhara, dijadikeun ku Allah sebagai manusia. Menurut perhitungan para ahli, mimiti jadi jelema bernapas teh dina 4 bulan. Bareto urang kakar 4 bulan dina rahim ibu urang, harita urang mulain dikasih hidup, dikasih ruh, dihembuskan, ditiup ku nabi, malaikat Jibril. Hirup betah. Secara real logika akalna, komponen anu semacam kitu, daging anu aya tulangan, geus aya cepilan, geus aya paru-paruan, geus aya usus, aya otot-ototna, eta si bentuk seperti kitu teh dina suhu anu seperti kitu jeung gerakan rahim anu seperti kitu bisa nyedot udara ngarenghap. Eta teh tiupan Jibril ngaranna teh renghap eta cenah bejana 4 bulan. Lamun ibu-ibu keur ngadongeng, mimiti urang baheula ditiup arwah, karasa cenah ku ibu urang teh pakrenyen. Krenyen cenah tah. Mimiti pergerakan si jismani di asupan ruh. Tatidinya jadilah manusia. Nyimpang setik mengenai ruh. Ruh eta aya ruh manusia, aya ruh hayawan. Ruh hayawan mah ruh anu teu dibere kedewasaan sempurna. Anu pusatna ku Allah Ta'ala sarua jeung ruh insan jeung ruh manusia. Dina bolongna jantung. Tidinya tersebar ke seluruh tubuh didorong make otot. Make sarap-sarap si roh teh nyalur lewat darah ke seluruh tubuh, hirup ke seluruh tubuh urang teh. Eta ruh nyalur dina jisim seorang manusia atau satu hewan. Airu manusia tempelkeun ka dinya teh kecerdasan anu dirangkepkeun kana ruh hewan, tasi ruh eta mah ruh manusia. Manehna mah nyahuan kana hak jeung batal, nyahuan kana alus jeung goreng,
lamun dicarekan manehna ngarasa nyeri, lamun diogo manehna ngarasa atau ta eta mah nu ngartieun kana urusan kapangeranan ruh insan ngaranana ruh manusia anu kitu. Tadi mana jalma di paparan ruh insan ruh kamanusiaan manehna bisa berpikir nerima kana rusdu ilmu dawahir, nerima kana taufik anu khalqul qudrat ala taat, nerima kana hidayah nurun yakdipuhullahu taala ala qulubi ilahi yufarriqu bainal haq wal batil. Di mana geus meunang hidayah, kecerdasan timbul, jadilah manusia anu ma'rifat ka Gusti Allah taala. Nalika jalma geus ma'rifat ka Allah taala, nah eta perbedaan antara jalma jeung sato hewan. Jalma lamun teu ma'rifat ka Gusti Allah taala, derajatna derajat hewan. Lantaran lamun jalma ayeuna teu ma'rifat ka Allah, si hatena teu bisa dipake berpikir kamaripatan ka Allah. Teu bisa dipake tafakur hatena. Lamun hatena masih keneh can dirangkep ku ka manusia nu sajatina, cepilna teu bisa ngupingkeun kana penerangan kebaikan, panonna teu bisa ditinggalikeun kana kahadean, mulutna teu dekeun ngomongkeun kana zikrullah, eling ka Gusti Allah taala, hatena teu bisa berpikir jadi tafakur muraqabah atawa musyahadah atawa muayana. Tah perbedaan manusia jeung sato hewan di dinya. Dina lebahan hatena meunang hidayah atawa henteu. Di mana meunang hidayah, hatena jadi marifat ka Allah. Mun geus marifat ka Allah, ah caang si hatena teh. Ai caang teh lain caang dibayangkan ku orang ayana caang seperti nyenterna panon poe atawa caang teh seperti nyenterna lampu. Caang teh ningali makhluk bari katingali eta teh pademelan Allah. Caang ngaranna ningali makhluk teu boga itikad yen eta teh pademelan Allah, malah diaku pagawean urang. Eta teh poe ngaranna. Tah jalma anu henteu berhasil ngamiliki kana ruh kamanusia jatina, lahum qulubun la yafqahuna biha, hate teu bisa berpikir anu bener nu jernih, ayunul la yubsiruna biha, panon teu bisa ningali kana kebaikan, udun la yasmauna biha, cepilna teu bisa dipake ngupingkeun kana penerangan ilmu-ilmu kamaripatan. Tah jalma nu kitu ulaika kal an'ami cek Allah jamanu kitu sederajat satu hewan, balhum adollu bahkan eta jalma leuwih sasar daripada satu hewan. Tak kejadian urang tadina eueuh ayeuna diayakeun ku Gusti Allah taala bisa jadi makhluk anu sangat mulia, didorong ku dawuh Allah walaqad karramna bani adama, Allah ngamulyakeun ka bani adam tina wireh akal sehatna bisa dimanfaatkan. Lamun ayeuna akal sehatna teu dimanfaatkan dipake usul ka Gusti Allah taala, kembali kana tadi sederajat sato hewan. Resikona atawa na akibat keur eta jalma emut urang kana surat At-Tin, watini wa zaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin, laqad khalaqnal insan bi ahsani taqwim, manusia dijadikan sebaik-baik bentuk manusia. Pangsaesayana dadegan manusia, gedena meujeuhna akalna cerdas, wajahna paling cantik paling tampan manusia mah dibanding makhluk-makhluk nusajen. Serta manusia di dunia dihormati dimuliakan, nepi ka alam barzah dimuliakan, nepi ka akhirat ge dimuliakan, tapi sapanjang masih keneh rupana rupa manusia. Lamun geus ganti rupa seperti ketika baas sudang ti kubur, jalma nu cilaka rupana ganti jadi satu hewan, geus teu mulia deui jalma eta. Lantaran manehna punya banyak kesalahan atau memang mautna henteu mawa iman, henteu mawa Islam.